Karena kalau tradisi-tradisi keilmuan ini sudah hilang, maka itu akan dicabut nanti keberkahan hidup manusia. Ya. Kemudian yang kedua, Bapak Ibu, terima kasih ini saya ucapkan karena ini juga masih dalam masa transisi Idul Fitri. Urang teh lain teu harayang piknik. Nya nya lain teu hayang urang ge dak sayang kawas batur nya kaditu ka dieu simengguring ge kabita ieu teh Bu, nu lain geura geus parariknik. Ari simengguring can bisa. Kenapa? Karena saya masih terus keliling dari mulai tanggal 3 itu masih terus keliling dan tadi malam saya sampai dari Tasikmalaya 7 jam lebih. Itu pun jalannya ke sana ke Singaparna. Ini luar biasa. Malah aya jamaah Ustad abdi nuju di kebun binatang. Asa naon bebeja cing teh ka Ustad. Mun si Nabi tadina rek ningali monyet jadi ningali jelema. Teka tingali sina monyet jeung kuda nama jadi ningali jelema. Ya berarti atuh ayeuna mah gentos jadi kebun manusia. Dan ini di mana-mana. Ini namanya euforia system. Jadi manusia ini ketika dia lagi sakit, Bu. Tah ieu teh nuju teu damang terus majeng kasehat ieu teh kitu ieu teh mun dina ieu mah. Jadi mamayu ieu teh. Tah ieu teh keur mamayu ieu teh. Tak kade mun teu keur mamayu ge kade bisi kateuhak. Bisi engke karugrag ieu teh nya. Maksudnya adalah apa? Dan ini adalah sebuah apa? Euforia sistem yang sangat hebat yang tidak ada di negara-negara lain. Enggak ada. Jadi lamun ayeuna nyebutkeun jalan ka mananya ngarah teu macet moal meunang. Ari lain kaluhur mah hibar kaos manuk. Wayahna we tuturkeun ayeuna mah. Kenapa? Karena ibu bapak tidak perlu mengeluh dengan keadaan seperti ini. Dan ini akan terus ataupun ini akan menjadi sebuah kenikmatan. Sebuah kenikmatan yang sangat luar biasa. Makanya saya support semuanya, ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir. Taqabbalallahu minna wa minkum. Mudah-mudahan semua ibadah kita dan aktivitas kita itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena kunci dari Nabi Ibrahim adalah apa? Pada saat beliau itu sudah membangun bangunan Ka'bah, beliau kemudian di hadapan Ka'bah berdoa, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kenapa doanya Rabbana taqabbal minna? Karena seluruh aktivitas kita dari mulai awal Ramadan sampai nanti akhir, kalau tidak diakhiri dengan taqabbalallahu minna wa minkum, gimana nanti? Kenapa? Sia-sia, Bu. Jadi sebetulnya taqabbalallahu minna wa minkum itu adalah sebuah apa? Itu sebuah refleksi dari doa Nabi Ibrahim ketika selesai membangun Ka'bah. Rabbana taqabbal minna. Ya itu. Makanya oleh kita pun semua mengucapkannya taqabbalallahu minna wa minkum. Kenapa? Karena kita sudah dibangun. Ini 1 bulan udah dibangun, ya. Bagaimana kita dibangun kemarin luar biasa dengan sangat hebat sekali. Tak eta ditutup na kunaon? Lain ku piknik. Piknik mah eta mah bagian, Bu. Tapi kalau Bapak Ibu tidak piknik juga tidak ada masalah. Yang penting taqabbalallahu minna wa minkum, begitu. Ya. Alhamdulillah simkuring ditaruh Ustad tos sabaraha dinten nyawalan. Genep deui cing teh. Gitu we. Jadi ulah disebutkeun encan genep deui sakitu we. Ya, kada teu kaur atuh pun nyawalan teh geranya rek nyawa keur nyawalan aya nu nyuguhan. Ari teh dituang sieun dolim. Ari dituang ieu kumaha, tapi ahkeun we keun bade da Syawal mah panjang, sugan we aya waktu. Tapi niatkan sudah ada. Kenapa? Ketika nanti sudah niat lalu ibu bapak terlewat, maka tetap itu pahalanya dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu aja. Eta nikmatna urang dina Islam. Nya. Itu sabunya. Jadi sok lamun ibu aya nurus, ibu teh sabaraha dinten nyawalan. Alhamdulillah genep deui. Kan teh siga gedenya da genep. Eta nu hese teh eta ngawitanana begitu kan. Nah, Ibu Bapak, sekarang kita akan bicara tentang bagaimana agar hidup kita berkah. Begini aja, ya. Mobil saya itu pernah saya coba bawa jamaah. Saya bawa mobil, saya bawa sendiri. Ini ngobrol dah jabu ya. Gimana? Lain ngadongeng, agul lain, itu agul justru. Lalu kemudian dia ngobrol, Pak Ustadz, kira-kira siapa katanya orang yang terheur ataupun makhluk Allah yang hebat katanya, yang menurut Ustadz terhormat sudah nompak mobil Ustadz. Dia nanya begitu. Jadi mengkuring teh mobil Ustadz gantos dia sian domba. Ngagebek dia. Senam umatnya Pak Ustadz. Betul.
saya pernah mengantarkan kurban ke satu daerah, yang daerah itu ketika sudah saya kasih satu kambing, itu mereka Ustadz kumaha kadieuna sana. Sing tidak ada bisa ditransfer atau sing teh kana ATM doma mah. Dan anu masih hanana doma kumaha. Sampai begitu dia sudah dikasih, saya juga cari dari orang lain, kemudian saya cari sedekah untuk kurban sana, dia telepon, Pak Ustadz mana we teh kaabotan sana sakatenan we pang diajapkeun. Coba ini Pak, saya kita awali dulu gimana hidup itu berkah gimana. Kusim kuring teleponan, atuh da keur kurban atuh Bu, saha nu rek nganterkeun doma ari lain meuli teh manehna. Semua tidak ada. Saya telepon ini, Ustaz hapunten. Akhirnya saya ingat, saya punya mobil. Cek si mungkuring, iya mobil ulah pakai ngan ulah ungah poe di memawa wae jelema. Hiji waktu doma ge hayang numpak mobil. Ustaz Ucu. Nya. Akhirnya asli Bu, saya dari Cangkring bawa mobil itu, kemudian dari rumah bawa ke Cangkring, dimasukin si kambing itu di mobil saya. Si doma teh cicing teu kudah gadil da apaleunnya mobilna meureun banyak sigana lamun asupkeun kana truk mah sigana kudah gadil doma teh ya puguh atuh da di AC Bu atuh Pak alawor kan ieu mah kana Bu ini saya sampaikan supaya ada gambaran karena di AC bener ari keur domana mah ngeunah di AC ngan bau doma kasih kuring asup kabehanana. Kurang lebih 1,5 jam saya bawa kambing itu Bu. Ini jamaah saya yang ngobrol di pinggir saya, Ustadz anu leres. Maksud Ustadz apa? Makhluk yang terhormat yang saya hormati adalah apa? Saya pernah membawa kambing itu. Lamun di video viral Bu. Ngan teu kapikir harita teh, da mikir teh ieu doma tepi sakitu we. Sabab doma geus hayang dipencit. Nya, dan lamun teu kaburu kan doma rugi, geus niat maneh nanya. Terus terjadi akhirnya saya bawa. Dia duduk Bu dan dikersakeun. Si doma teh teu disada. Sugan disada kumaha apanya. Cali ku si doma teh Bu disimpen di handap teh kieu we. Sakali-kali ku sim kuring kasih si ditinggal. Jang ni soleh sing teh. Masih kan aja sabab berek dipencit urangnya geus disepasrahkeun ka Allah kabehanana. Akhirnya saya lihat. Lalu Ustadz nggak malu? Enggak. Atosna kumaha? Wah, tadi domba di dinya sih. Sagala di itu. Kemudian usina kumaha? Udah saya bersihkan. Terus saya berpikir seperti ini. Inilah hidup saya. Jangan sampai kendaraan saya pun hanya dinikmati oleh saya. Ternyata sugan we jadi jariah. Doma etang ke jadi saksi di poe kiamat. Pernah numpak mobil Ustadz Ucup. Ibu bapak bisa bayangkan kalau yang kita bawa itu adalah apa, sesuatu yang haram, kita juga akan jadi saksi. Ya, meningkan mawa doma we, mau bisa ngomong di akhirat, cuman dia akan menjadi saksi sebuah barang yang sudah kita apa jadikan. Saya berkesimpulan ada kenikmatan yang muncul dalam diri saya. Menikmat Bu. Mawa bojo macan tangtu meureun sigana haben we jajan nunggal pekolan ari mah doma mah cicing we nah sing teh asa-asa bager keneh mah doma cing teh nya coba Bu bapak mawa bojo mah meureun teh ngocoblak unggal jalan tapi mah doma mah nya cicing nya manehna teh kira ka urang teh asangeun oh ieu nya Allah meureun nya berkah teh ieu meureun nya nu disebut berkah teh sakitu we. Dan saya menyimpulkan ada 4 manusia hidupnya berkah dalam keluarga. Oh, dia ngawitanana apa? Makanya begitu ibu bapak menikah, itu doanya apa? Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama' bainakuma fi khairin. Orang begitu bertemu dengan pengantin lain titah beunghar heula. Salah urang teh neng, cing baleuleung harinya lain gitu, tapi apa? Begitu dia naat begitu dia salim, begitu dia tahniah, doanya apa? Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama' bainakuma fi khairin. Dan ternyata diulang-ulang dalam sholat kita, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shollaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad. Kenapa diulang-ulang? Karena ternyata bapak ibu kunci nu ngawitan mah barokah heula. Entong wakan nu lain-lain heula. Kan ada beunghar manuturkeun. Keur naon beunghar ge teu barokah sakitu we. Ibu tepan bapak ge nalika nikah ge didoakeun ge berkah. Nah jadi mikiran nu lain.
Kenapa? Kita tidak perlu khawatir dengan rezeki Allah. Rezeki Allah mah tos ditanggung ke urang. Ngan urang mah sakapeung urang geus mikiran milik batur we kudu pindah ka urang. Bagaimana hidup bakal berkah seperti itu? Sok punten Pak, da urang ge lain aya kegiatan ayeuna nya, tapi urang menyungkeun berkah ti Allah, ngariung di dieu. Keun bae da moal lila 7:30 ge beres. Bejaan ti ayeuna ngadah 3 waktu kana jam. Nya, nya suku semua gini. Karena apa? Karena kita ada berkah. Pulang dari sini, ibu mau aktivitas, bapak mau aktivitas, silahkan. Nges naon, nges kacanak berkah nanti Allah. Coba kalau ibu, kemudian bapak berpikir untuk tidak berpikir ke sana, itu kan rugi. Mulih ti dia, nuson, norek renang jung, norek balotram jung, teu naon, norek kaondangan, mangga we anu rek nganjang. Pan ieu teh urang teh geus meunang kanikmatan. Jadi apa? Ketika dicabut kenikmatan hidup, berarti itu sama dengan dicabut keberkahan hidup. Kuncina bari dinya. Aya opat. Ngebunya. Ustadz, siapa orang yang berkah? Imam Al-Ghazali mengatakan ada 4 ciri orang yang ataupun keluarganya berkah. Ada 4 ciri yang dia berkahnya masih disurunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena di sini kan judulnya Ucu Najmudin. Membangun keluarga barokah. Dunia akhirat, komo nepikeun ka akhirat lalawora ieu teh. Tong bujang-bujang ka akhirat, Mbak. Ibu di dunia we teu enteng ieu teh. Hayang hirup berkah di dunia, komo nepikeun ka akhirat. Ya. Maka tadi sudah saya sampaikan, pertama adalah apa? Agar hidup kita berkah, berpikirlah yang pertama adalah ajma'il ya'sya ma baina pi aidinas. Itu yang pertama. Apa? Berpikirlah memberi, jangan berpikir menerima. Sok berkah hirup. Ulah mikir hayang narima wae bu hirup. Kari-kari mikir mere sakitu we atuh. Iya mau kenapa? Ciri orang kaya adalah banyak memberi, sakitu we. Ya. Makanya saya sudah ngomong di mana-mana. Masjid mamun bisa beakeun dek anu saldo teh. Sok teu naon. Kenapa? Karena engke loba di asupna. Iya mah saldo teh diteuneun we teh dikaluar-kaluarkeun. Kegiatan eueuh, pengajian eueuh ustad salangsara atuh. Betul. Saya pernah jadi DKM. Musim geuning mah dilediskeun we. Ayeuna diturutan geuningan, abrang-abrangan pada hati payun ge tos aya. Nya ngan teu payuh hunggul da masjidna leutik. Ayeuna mah tinggal Pak nepikeun dikarunjungi ke sana. Kenapa? Karena katanya saldo masjid itu 0. Saya sudah mengawali itu dari tahun berapa? 2009. Saya sudah menyampaikan seperti itu. Saya deui senayartos 5.000 beakeun. Kege datang deui. Naon sababna? Kencreng mah kudu mikir ngaluarkeun ngarangke loba nu asup sakitu we hirup mah. Lamun ayeuna urang ngadaguan nu mere moal loba nu asup sakitu Pak. Hirup ge sami. Punten Bapak, punten Ibu. Sobi teu miceun aya nu asup deui mah. Moal soba miceun we pan arasup loba. Sakitu ya atuhnya. Coba ya. Jadi hidup juga sama, Pak. Seorang ustad kalau terus dia itu menerima tapi tidak memberi, itu juga sama. Itu tidak terjadi sinkronasi. Itu tidak berkah. Berkah itu saluran air menjadi jernih karena ada sirkulasi yang jalan keluar dan masuk. Cetetel balong nu sae teh di mana sirkulasina keluar masuknya bagus itu. Kalau tidak ya begitu. Ya. Makanya kata Allah ajmil ya sama baina pi aidines. Anda jangan berpikir milik orang lain pindah ke kita, justru berpikir bagaimana orang lain butuh oleh kita. Tah eta hidup bakal barokah grasok. Hidup bakal barokah. Mata ke ibu lamun bapak kaonangan entong utang hitung, jeung nu hajat kitong utang hitung. Dipilihan anu rek daratang teh ieu cenah tah ngamplopna bisi ngalah mun teu naon bakal gede. Nih mah cenah tong diulam cenah sok leutik ngamplopna. Rek barokah kumaha atuh Bu? Dinu hajat gitu. Tong dipilih. Kalau bisa ibu apa? Bapak ibu hajat. Sok. Wanang nu mariskin kabehanana. Kenapa? Karena kita butuh doa dari mereka. Begitu. Nu beunghar mah buat teuing Bu. Ayeuna ngadoana leuwih ikhlas di batan. Naon sababna? Buat teuing utang itung manehna. Sumni lebar cenah daha. Mere 100.000 daharna jeung nu kieu tuh. Kan udah ada nilai ketiga berkahan oleh Allah. Makanya apa? Ajmil ya'sya ma baina fi aidinis. Ibu, bapak kalau ingin hidup keluarga berkah berpikirlah memberi, jangan dulu menerima. Dah engke ge narima mah datang sorangan, lamun tos dikaluarkeun. Sok dikaluarkeun. Ustad, sami we da para asatid ge. Sok kaluarkeun heula we ilmuna engke ge narima sorangan atuh Pak. Nya, ge nampi sorangan. Ibu juga sama, dang dan heula keur salaki, engke ge bakal narima ti salaki kumaha.
Iya mager sok kadeukeun heula sok ibu dangdan heula. Saya pernah ditelepon kemarin. Pak Ustad, suami saya selingkuh katanya. Bagaimana menghadapi suami saya? Ibu layani suami dengan ikhlas, biarkan selingkuh dia itu urusannya, dosanya dengan Allah. Beres sakitu. Ragrag wae eta. Sigana lain cai susu. Kahartos. Berat teu Bu? Berat teu Bu? Suami saya Ustaz selingkuh. Apa yang harus saya lakukan? Ibu layani suami dengan total. Karena ibu melayani dengan Allah. Biarkan suami ibu melakukan itu dosanya dengan Allah. Beres sakitu. Nang ieu teh berat. Lalawara. Padi muncul langsung ngalungkeun piring. Jebret asyik. Kakak bapasna nyeri hate. Cek salaki tah jeung gelasna ngarah akur. Alungkeun deui pi eta non senok cek pamajikan tah senokna cek salaki tah garpuhna. Wah. Buk bak atuh di jero imah rek barokah kumaha. Coba rumah tangga buk bak aya barokah moal. Nya moal atuh. Kenapa? Karena tidak saling. Ibu berikan yang terbaik saja. Saya juga sama. Pak Ustadz, istri saya katanya begini-begini. Biarkan, Bapak keluarkan kewajiban Bapak sebagai suami sebelum mencerai. Kene urusan dosana berdiri jeung Allah. Sakitu. Oh gitu Ustadz. Tapi teh kumaha teh bisa narima cenah. Wayahna diajar nu kieu. Diajar nu kieu. Asli Bu sok. Kenapa? Tunggu pertolongan Allah buat ibu, buat bapak. Sok, bisi teh percanta. Ya, abdi mah bae. Engke teh salah kitu ningali. Nah, sakitu bapak loba salah. Tapi si mama menit terus cenah ieu mah ngalayani dan tidak pernah menampilkan cemberut di wajahnya. Maka nanti Allah akan jawab dengan sendirinya. Diajar jeung usah ucu mah kudu depi kadinya sok. Lalawara. Urang ngaji unggal minggu atuh. Diberi masalah gitu jong ngagantawang ka ditu ka dieu. Wah, abu bukan di aya nu kitu nyakaran banget. Itu pugu salah kitu begitu bogoh da raca tuh bangetna. Ibu, suami adalah bermasalah, dancing lebih hebat, berikan yang terbaik. Kita tidak perlu meminta sesuatu dulu. Sok dancing hebat. Naon sababna? Boa teuing ngalakukeun kitu teh urang teu katingali geulis. Nya. Kan istri mah tilu, hakikatul menisa atau ada 3. Kan kata Rasulullah 3 hakikat perempuan itu. 1 cantik, 2 baik, yang ketiga adalah pintar. Dan dia akan dirubah oleh 2. 1 oleh lingkungan, 2 oleh suaminya. Tete Bu, istri teh kitu hakikatna saur Imam Ghazali ge. Istri mah tilu, hiji geulis. 2 pintar, 3 baik. Itu Ummu Jamil jadi rusak karena suaminya Abu Lahab. Begitu aja. Dan 2 istri mah robah mah. Hiji ku saroge, 2 ku lingkungan. Neng sih meni Aita sana menuju sekolah meni neng geulis cenah. Nah hari ayeuna meni asa pecah. Dibejakeun asa pecah geura. Nya cenah meni asa pareupeus neng kunaon ieu? Jo si neng da jabu jo cirah mah we kieu. Cenah abdi teh. Sampai gaduh salaki kadinya. Nah kumaha salaki neng? Mana we salaki abdi teh sok nyentakan wae ka abdi. Tuh jadi abdi pararecah kieu. Kumaha Pak? Ya, karena itu kuncinya di sana. Ini nanti saya terangkan nanti bagaimana hakikat perempuan aslinya dan itu bisa dirubah oleh ruksak itu oleh siapa? Oleh suami, oleh lingkungan. Aduh, Ustaz cenah meuni resepnya cenah bojo teh meuni ieu meuni asa anom wae. Ngeunah kana hate. Cek si mungguring dina hate, siapa dulu? Nya, kan ibu bapak ge bakal kitu atunya. Tapi lamun bapak bojo Pak Haji itu dasar reksak bojo. Dipelong ya ku salah kita. Nya gini kan sana. Tuh jalan gitu. Ngeunah gitu bapak nungtuna. Ya. Dan jangan menyalahkan kemana-mana. Karena pasti 2 faktor itu. Makanya ibu bapak belikan yang terbaik. Saya begitu aja. Kan baik bu hiji waktu. Rasul ketika Siti Aisyah melempar piring. Karena beliau cemburu kepada istri yang lain. Karena Rasul membawa makanan dari Ummu Habibah. Dilempar piringnya oleh Siti Aisyah. Rasulullah mengatakan. Ummuka godibat. Lihat. Ibumu sedang marah. Ambil potongan-potongan piring ini. Oleh Rasul tidak dibalas. Beliau ambil kumpulkan. Dipelong Siti Aisyah suruh cut. Aku malu oleh Nabi. Sugan terek malas spekte Rasul ngadon ngumpulkeun piring anu pepes. Tah eta. Karena Rasul ingin berkah hidupnya. Berkah berikan. Jangan kita menuntut. Banyak menuntut. Capek. Kahartos Bu. Ya. Makanya ada istilah.
anu eta geuningannya anu abang ditendang teh naon? Ada uang. Abang disayang, tidak ada uang. Nya, atoheun we salaki teh Pak. Sok ku ibu tendang atoheun we. Nya, nangan we anu ngeukepan lain anu nenangan. Kan begitu. Jangan berpikir seperti itu. Karena berpikir adalah kebaikan. Ustaz kumahanya diajarna, sok Bu, diajar sok. Aslina barokah nikmat kadi. Nikmat di bawah rudat ke. Mata kamari usuk lebaran nya batur meningali baraju anyar sim kuring teu kabita. Teu. Nya sugan kabita gumakeun bae da milikna masing-masing. Naon mesin sim kuring Bu lebaran keur teu di baju, da ieu mah di baju jadi sing teh. Disyukuri. Karena apa? Karena emang kalau ingin berkah berikan, jangan banyak meminta. Ya, itu yang pertama. Ciri berkah nu kahiji, berpikirlah untuk memberi, jangan berpikir untuk meminta. Dan hiduplah dengan ajmi'il ya'sa ma baina fi aidina. Tidak perlu untuk meminta milik orang lain pindah kepada kita. Paham Bu ya Pak? Bu tiasa kapaham? Cok. Nomor dua. Ciri orang berkah keluarganya apabila dia ketika ibadah nikmat. Teu asa teu rusuh salat teh. Puasa asa teu ditekan. Coba Bu, saya ambil contoh ya. Saya bikin teori yang sangat luar biasa, sangat sebutin sebuah riset ya. Kenapa Rasul mengatakan, ada yang mengatakan bahwa salat itu tiangnya agama. Kalau orang itu sudah kuat salatnya, jangan dulu yang lain dulu Pak. Kuatin aja dulu itu. Kudu nikmat salat teh urang. Lamun nikmat salat berkah gitu sobo. Coba Ibu. Ini kalau saya analogikan ini adalah agama. Ini kalau dipegang oleh 5 jari ini kuat Pak. Agama mah kuat lamun dipegang dengan 5 jari ini. Coba Ibu lepas satu-satu. Ibu bapak tidak haji, ini masih bisa. Ibu bapak tidak haji masih bisa. Ini masih bisa dipegang Pak. Orang kalau tidak mampu haji, Islamnya masih kuat. Agamanya masih kuat. Bapak ibu lepas puasa, masih kuat. Punten Pak, loba Islam gitu teh paruasa, tapi anger ya, masih kena bisa. Ya, kenapa yang tidak puasa belum tentu dia itu meninggalkan karena dia apa? Karena dia sengaja. Yang sengaja saja masih kuat. Ibu bapak keluarin zakat, ini masih kuat. Dan yang keempat sholat, lepasin jari ini. Ini yang saya katakan sholat itu tiangnya agama, betul. Ini 2 jari ini agama masih kuat. Orang kalau dia tidak syirik dan orang itu kuat akidahnya dan sholatnya kuat, ini agama masih dipegang. Tingali we mata Rasul tingali we jelema mah lamun sholatnya geus ditinggalkeun agamana bakal leungit saeutik. Da tidinya teu puasa mah masih kena kuat Bu. Teu sholat Pak tuh. Saya ambil ini jatuh ketika saya lepaskan sholat. Jatuh. Itu gambaran. Eta teh can lepas 2, kerek lepas 4 tinggal. Apalagi kalau dia sudah lepas dengan tauhidnya. Udah, ini agama rusak karena apa? 2 we eta Pak. Ibu bapak nikmatkan sholat aja, nikmatkan dulu. Nikmat sholat teh, ngarah kuat agama urang. Lamun sholat tos teu nikmat Pak. Lamun sholat tos teu nikmat Bu, atos tong nyarios nu lain deui lah. Makanya ketika ada seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah saya punya masalah, alimni fauziz, saya punya masalah ya Rasulullah, saya punya masalah yang sangat berat katanya, hidup saya seperti tidak berkah ya Rasulullah. Apa kata Rasulullah? Idza kumta fi sholatika fasolli sholatam wadda'in. Apabila engkau nanti sholat berdiri sholat, maka sholatlah engkau seperti engkau akan kembali besok. Artinya Anda harus betulin, harus dinikmati. Sholat tamuwadain teh nepikeun ka nikmat, mimiti takbir, dugikeun ka salam teh ibu bapak. Urang atuh rek kumaha nikmat kumaha atuh geuning. Sakalian aya ieu ge non, sakalian aya telepon wae urang teh sholat teh deg-degan atuh. Duh anjing eta saha anu nelpon sin anu rek merebati we gitu nya. Apa beulit atuh sholat teh Pak. Sakapeunggeur urang nya keur sholat teh ningali WA. Gitu deh, coba mah nya sholat gigireun HP atuh ya. Nah gitu mata kita mah ya dongeng aki-aki teh diberi HP anyar ku incun begitu keur sholat atahiyat aya disada
HP nanti langsung Assalamualaikum abah senang alhamdulillah damang bah alhamdulillah nujonan abah kelak keur salat heula keur banyak ya atuh bu bade nikmat kumaha Pak nikmat ibu sholat dari mulai takbir. Saya melihat semua rangkaian dari mulai orang itu sholat itu akan memperbaiki sistem tubuh kita sehingga kita betul-betul akan berkah. Dan mulai dari kita takbir sampai salam itu adalah sebuah keberkahan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Udah itu aja. Nikmati ibadah yang 5 rukun Islam itu 2 aja yang kuat. Harus nikmat. Bisi bapak ibunya ya, ayeuna boga masalah punya. Tong waka percaya tingkah jelema. Mending urang cing kuat jeung Allah. Ya, mending kuat jeung Allah. Ieu mah urang teu kaup aja kenapa? Sigana urang teh cenah teh kurang parab. Kurang parab goma mah. Ieu cenah urang tos lami teh ka gunung. Ari nit ka gunung, Pak. Hayang beunghar, da usahana menuju merosotnya gitu. Dia sarumping ka ditu. Turunnya ngobrol, bahasa Nabi teh ayeuna teh nuju nurun. Manawi cenah cenah teh kurang cas cenah, sok cas deui, dicas deui. Percaya di aki-aki nu ngadaguan di gunung eta jeung aki-akina ge ledrak. Nya teladrak jeung miskin dipercaya ku urang. Nah atuh lain nyuhunkeun ka nu maha beunghar. Nah ibu bapak, ini gambaran bagi kita. Nikmati aja dulu sholat. Sok ibu, bisa terpercantan. Mata Rasul tadi kalau anda ingin beres masalah, alim atau alim nih pauzi kata Rasul, ida kumta pisolatika apabila anda sholat maka pasoli maka sholatlah seperti apa? Sholat muwaddain, sholat seperti besok akan meninggal. Artinya nikmati. Cing bapak ibu, punten. Lamun ibu bapak diponis hiji panyawat, saur medis kieu. Ibu siap-siapnya enjing bapak enjing teh katinggalna teh moal dugi cenah. Jam 12 ngantunkeun ieu kitu. Kira-kira ibu rek dikumaha sok? Bapak akan siap-siap enggak? Akan dinikmati kan sisa hidup itu? Paling ieu jam 12. Jam 12 isuk jam 12. Da eta teh yakin saya. Walaupun ada keputusan mati di hadapan ataupun menurut Allah, tapi begitu ada ponis dari medis karena ilmunya, dia akan begini. Ya Allah abdi saya sahirup sapoe dia rek dimaksimalkeun we. Salat dan nikmat atuh Bu. Salat nikmat. Maknya orang unggal poe salat kudu dibejaan we ku dokter. Ibu isuk si mereka pada mautnya. Alhamdulillah atuh langsung gitu. Pete isukna teh aya keneh geuning dokter acan. Bae isuk deui geura cok. Terus makanya ungah sholat gitu Pak. Makanya kita harus sholat muwaddain. Artinya apa? Ya kita nikmati aja. Da teu lami, teu atuh sok. Teu lami. Sok sabaraha ieu Bu? Netepan sabaraha ieu? Paling lami sabaraha menit? Lan? Makanya Bapak Ibu lihat, kalau di rumah sudah tidak ada yang sholat, ini saya yakin atau saya khawatir kalau nanti rumah itu dicabut berkah ku Allah. Ya. Budak geus teu baretah di imah. Ibadah murang kali kalau caroge geus teu betah di imah Bu, malahan mereka tinggal sholat. Bisri Bu juga ya tidak senang untuk atau di rumah. Akhirnya rumah itu kering dari orang-orang yang sedang beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala karena tidak ada kenikmatan, dicabut berkahna ku Allah. Aya nini 65 tahun senam nangel training gede marecet nini 65. Hayang meureun genep 2 lah sana mah, genep 2 genep 3. Ari 2 genep jeung 3 genep rada aya tingalieun nya. Ari genep 3 mah teu kan rek ningali naon atuh punya. Boro-boro jelema kan doma ge cantang tu bogoheun. Bu ngangge training di ieu. Mah bade ka mana? Bade senam Pak Ustad. Nah, sing teh semua ni senam di kitu. Mun senang ngarah panjang umur gitu. Cing Bu, jawabannya enteng. Hoyong panjang iswa nama teh sana. Ma masing teh hayang panjang umur tapi jauh tinu boga umur. Nya. Nah teu kenging lain teu meunang. Tong boro-boro Allah, jelema ge hoream ningali mah atuh. Nya, atuh teu lain teu kenging mangga we Bu, ngan atuh cing ieu atuh cing merenah atuh ari genep 5 genep 3 mah atuh make baju teh cing merenah. Nya. Da moal raoseun anu ningali ge atuh da. Ieu era urang nu ningali. Karena apa? Karena ingin panjang usia, Bapak ingin panjang umur, Ibu ingin panjang umur, tapi jauh dari yang punya umur. Dekati yang punya umur, siapa Allah? Engkau yang panjang umur tapi nu jeung boga anu gaduh umur gara-gara rawuh ieu teh. Akhirnya apa ya? Tidak berkah, dicabut dan kuncinya di mana? Nikmat hidup itu. Harus nikmat ibadah.
Harus nikmat ibadah. Sok disabin begikeun ka salam atuh budak disalap teh ngeunaheun atuh assalamualaikum lagi hari nikmat mah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Da moal rusuh atuh. Nya. Eta heula hiji Pak, beres geus sok sakitu. Ida saluhat salatuhu. Apabila salatnya beres sakabehna. Sakitu. Nah Ustaz kan tadi tinggalnya ku salat mah beres hancur sadena boro-boro hirup urang agama ge hancur salat nanti bener mah. Karena kita harus nikmati itu ya. Coba pelajari itu. Nanti banyak ustaz-ustaz yang mengajarkan agar kita betul-betul menikmati hidup dan menikmati ibadah itu. Nomor seberiji? Nomor 2. Ya aya nomor 3 ayeuna. Tos ieu bu tos paranas. Kan? Eta gini kan tos saerab. Enggak, betul ini saya tanya. Ibu, ini enggak masih kuat? Alhamdulillah. Ya, 5 menit lagi ya. Ya. Nomor 3. Qalu rabbunallah summastaqamu. Nomor 3 adalah apa? Istiqomah dalam kebaikan. Kenapa disebut Syawal? Syawal dalam bahasa Arab menurut Ibnu Asir adalah irtifa. Naik Pak Syawal teh. Syawal teh naik Bu. Ya. Coba Ibu, Syawal teh lain nurut, lain ieu mah beres teh Ramadan teh ngadon alhamdulillah. Taraweh terakhir teh buka mukeun aja. Alhamdulillah Ustaz. Isuk mah taraweh deui. Mun asa ngemplong cenah mah. Nah macing tepan isu geus didaguan ku tahajud duka senasa beban taraweh teh. Baca Quran sudah pada berhenti. Betul kan? Sedekah sudah pada berhenti. Semua sudah diberhentikan begitu beres atau apa sahabat. Padahal Syawal itu irtifa. Makanya orang-orang Arab gunung kalau masuk Syawal itu panasnya meningkat Bu. Itu panasnya meningkat. Kenapa? Karena irtifa. Kita juga sama. Semakin itu kita beres ibadah di bulan Ramadan, tingkatkeun deui sadayana. Sok ayeuna taraweh unggal wengi, tahajud unggal wengi, mampu? Mampu insyaallah. Nya, mampu insyaallah. Ibu tinggal Pak kemarin baca Quran 1 hari ataupun enggak banyak 5 ayat mampu saya kira dirutinkan lagi karena Pak ngarah berkah kan berkah mah subutul khairil ilahi pisyai ketika ada sesuatu yang baik dikontinyukan oleh kita. Kemana wae ge naon sababna da urang hayang berkah sakitu we kan bae bosan ge papangi jeung ustad nu eta keneh. Pak kuat-kuat jeung sim guring bosan saha nya ari geus marukana sim guring eta aya sarua pikiran teh da meninggal ibu-ibu teh eta keneh we nang geus meukeun bae da istiqomah ari istiqomah mah jejeg rek kumaha wae ge nagen. Kenapa? Karena kita harus paham seperti itu. Qalu rabbunallah summastaqamu tatanazzalu alaihil malaikat. Nah, Allah takhafu wala tahzanu. Orang yang istiqomah itu tidak dia akan diberikan rezeki oleh Allah dan dia hidupnya tidak akan penuh ataupun penuh dengan ketakutan dan rasa sedih. Karena apa? Dia memiliki kehidupan yang kontinu. Sok ibu cobi praktekin. Naon sababna tuang teu bosen? Dugikeun ka ayeuna. Cikeneh ngabubur anggar we da can sangu. Bapak apa namanya ngabubur ada can sangu sana malahan ngabubur nanti di sanguan. Ya, bubur nanti di sanguan. Nasi di sanguan ngarah wareg. Karena apa? Karena ini perut udah isi koma. Dia udah apa? Udah tahu apa yang dia masukkan itu. Makanya ibu bapak saya sering ulang-ulang di mana-mana. Kalau kita makan yang tidak sesuai dengan kebiasaan perut kita, mau cocok lah gitu. Sok ibu bapak ayeuna ameng ka luar negeri di pasihan tuangan anu teu cocok jeung urang da moal tiasa moal bisa nyeri beuteung atuh urang lain teu hayang burger punya nang di daharku urang jadi liar kana otak. Kenapa? Karena itu kan makanan orang mungkin bukan makanan anak atau kita. Untuk anak-anak bisa, tapi untuk kita belum tentu. Summastaqamu tatanazzalu alaihil malaikat alla takhafu wala tahzan. Kalau hidup ingin keluarga ingin berkah, yang ketiga adalah apa? Istiqomahkan kahadean temenang liren istiqomahkan terus ya. Kemarin di Garut ada seorang bapak ini usianya hampir berapa ya hampir 89 tahun Pak.
Ustad abdi mah Pak sing teh gaduh panyawa teh henteu cenah. Anaon kebiasaan unggal dinten naon abdi mah cenah jam 2 jam 3 iba ku citi isak kitu we. Dicok-colok cenah mastaka teh bikin kahanap di kitu-kitu cenah ku abdi. Unggal dinten mata abdi mah diparios eueuh da teh aya panyakitna naon. Oh kitu kan tos diparios diacan cenah. Pangin atuh teh kapangi. Ya. Tapi jami teh Bu sehat teh katinggalna teh karena dia ada kebiasaan. Kasarnya saya mandi setiap hari jam 2 jam 3 itu air dingin. Itu seperti itu. Bagi orang kalau sudah istiqomah seperti itu. Ya, Bapak istiqomah mah bakal ngajadikeun diri orang barokah. Barokah. Kemudian yang terakhir. Ya, yang terakhir kalau ibu bapak ingin berkah hidup maka inni laudiu amala amilin min dakarin au unsa. Bapak ibu tidak perlu khawatir, lakukan apa yang terbaik. Jangan sampai di rumah kita itu ada kemaksiatan yang hidup. Ya, tinggal Pak. Lamun di imah aya kolot urang nu diurus bakal barokah. Bakal barokah. Ya. Saya sering melihat itu. Karena anak-anak yang dia bermasalah dengan orang tuanya hidupnya kadang-kadang tidak berkah. Tidak berkah. Urang ini kaditu ka dieu nya abring-abringan tapi inung bapak tara dibawa. Mas naik teteh mah yang ngiri teu kedah mas bisi nyeri awak. Ya. Kanu engke cenah mama. Dia doakeun we abdi cing salamet. Heuh lain mah teh hayang milu cenah. Entong cenah bisi ya nuju bisi cara rangkeul wihna. Da urang Bu tuang di restoran bareng jeung batur, kolot mah can pernah dibawa. Nya. Teh ciri inilah udiu amala amilin min dakarin au unsa. Kata Allah, ku Allah mau dileungitkeun sok kali-kali berkah hirup kalau dia sudah ada nilai keberkahan kepada orang tuanya. Layani dia yang terbaik. Begitu. Komo aya nuju aya keneh. Panusad kamarin rangkeun terakhir rek Ramadan. Hari keur hirup tara dilongok kolot teh. Hari geus maot murudul ka kuburan. Bari eta ge ukur di pararoto hungkul. Cetrek dipoto geura haneupeun kuburanana. Ceuk indungna teh di jero ya hari keur hirup tara kadari. Da hari ayeuna cenah geus maot emas cenah kakarasna jeung eta ge ukur dipoto selfie sebarkeun ka babaturanna. Alhamdulillah saya sudah ziarah ke ibu saya ceuk indungna teh keur hirup matara. Itu yang Bapak Ibu lakukan moal barokah seperti itu. Berkah menuju aya keneh. Nuju aya keneh sok. Lamun rek hade nuju aya keneh, lamun sedekah nuju aya keneh. Jangan berpikir sudah tidak ada baru kita bersedekah. Jangan berpikir seperti itu. Tidak boleh ada kemaksiatan, tidak boleh ada yang tersakiti dalam rumah kita supaya keluarga kita barokah. Ya. Gabruk bojo Pak kali-kali ku urang sok dina salat, bareng salat. Mah hampura Bapak. Bunda maafin Papa ya. Kenapa? Bisi aya dosa, sok sabulan sakali mah da moal leuleungan atuh. Ieu mah ngadaguan lebaran ngagabruk da atuh. Eta ge sakapeung mah poho. Ari tadi tos ngagabruk Bapak gacan Pak pohos na loba babaturan santi bojona teh gabruk sabulan sakali bari salat cok teu naon curucutkeun cisoca hampura mama hampura bunda ya Bapak bisi loba salah eta teh curucut di dieu kali-kali budak ge ngarah barokah hirup ngalah barokah hirup usah osok kitu Bu teu diterangkeun teu dipraktekeun mah capek kudu dipraktekeun heula. Sok kamari da bararungah tanggal hiji mah Pak. Tanggal hiji bararungah ibu-ibu. Ini bararungah. Budak kusim kuring dibere duit 100.000. Asin alim naon leuleus. Aya. Bere 2.000. Ieu satu nu heuras 2.000 ditarima. Hari 100.000 geus teu asin alim leuleusna. Jadi budak teh Pak kamari mah hayang nu leuleus, hayang nu heuras nya ge 2.000. 100.000 dialungkeun geura. Ieu 100.000 asin leuleus. Tuh kitu. Mata ibu engke mah lebaran entong gara dating anu hareuras we. Atuh keurna salaki badak jangkung badak ari leuleus. Ya mending leutik we tapi heuras maksudna naon heuras amalna lain ka mana wae pikiran teh. Ya, cing heuras amalna istiqomah dia kuat. Alhamdulillah usad pun lanceuk maksudna. Heuras leutik ge.
salat ieu heuras nah ibadah heuras lah gitu. Nah murang kali Roma Idul Fitri gitu nya. Nah ibu bapak terakhir Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Allah terimalah keberkahan hidup kami ini. Dan tidak ada kecuali engkau yang maha sami' mendengar, alim dan maha mengetahui. Anda jangan galau dengan rizkimu. Karena rizki kita sudah ditanggung oleh Allah. Tinggal kita melangkah untuk mencarinya. Ibu bapak tidak perlu khawatir karena surga dan neraka sudah disiapkan oleh Allah tempatnya. Cuman kita harus siap bagaimana agar kita dapat melangkah ke surga itu. Dan menjauhi dari neraka itu. Makanya bapak-bapak ibu-ibu pertemuan kali ini mudah-mudahan pertemuan yang perdana di bulan Syawal dan nanti ke depannya kita akan lebih berkah dalam hidup.